Kalau di sini ketemu tetangga kan semuanya kenal. Eh, Ah, kenal anjing. Tuh. Ya, nah ini dia rumahnya. Subhanallah. Allah ada ya Allah. Masing sehatnya adanya sing panjang umur, ada sing panjang. Amin, Mak. Amin ya robbal alamin. Bapak Oli mah tos ayahnya deh. Assalamualaikum teman-teman Teteh semuanya. Terima kasih sudah mampir ke channel YouTube Teteh. Sebelum nonton, jangan lupa tuh di-subscribe dulu nya. Sekarang, muhun ayeuna. Sok atuh engal. Cepetan atuh ih, udah gratis subscribe mah. Tah pencet tah. Hatur nuhun sadayana. Terima kasih ya. Alhamdulillah, lihat cucu-cucu lagi pada main seneng rasanya. Apalagi sekarang Opa dikasih sehat. Alhamdulillah, bersyukur ya Allah. Bapak, Oh. nuju naon Opa lagi apa? Teteh. Tuh, Opa lagi lihat anak-anak lagi pada main cucu-cucu tuh di Lagi depan, liatin teh. cucu-cucu main. Iya, iya, teh. Aduh, senangnya banyak Iya, kumpul ya. seneng banget teh, iya. Teteh udah bikinin ini juga ini. Oh. Mie lemon Oh, iya, ini iya. favorit Opa nih. Iya, soalnya Oma juga suka bikinin ini teh. Suka bikin ya? Heeh, suka bikinin mie lemon Lemonilo. Ah, iya dong. Rasanya mantep ya, Pak? Rasanya mantap memang ini teh. Oh, mie Lemonilo ini, Pak, mie hijau asli yang benar-benar pilihan lebih sehat. Cek aja bungkusnya, Pak. Iya. Hah, enak bener. Enak ya, Pak, ya? Enak, enak, mantap pisan teh. Mantap banget. Jujur ya teh ya, mie Lemonilo ini selalu memberikan yang terbaik, bukan yang termurah. Iyalah, Pak. Makanya Opa juga sering dibikinin sama Oma. Lagian Oma kan suka nyetok. Oh iya, Oh, bener. suka nyetok ini mie Lemonilo. Sama kayak Teteh di rumah, Pak, ya. Karena AA juga favorit, Arsa favorit, kakak Abi favorit juga nih. Buktinya, mie hijau asli Lemonilo diproduksi dengan teknik pemanggangan tanpa minyak. Jadi mie-nya tuh nggak nyumbang lemak gitu, Opa. Iya, Makanya air rebusannya jernih, nggak Ya, berminyak. makanya Opa udah tua juga nggak khawatir. Makan Lemonilo ini. Pilihan lebih sehat ya, Opa. Iya, Makan iya, mie lebih dengan sehat. pilihan lebih sehat. Iya, teh. Enak. Enak kan, Opa ya? Enak banget. Karena mie Lemonilo, mie hijau asli yang benar-benar tanpa pengawet, tanpa pewarna buatan, dan tanpa penguat rasa. Jadi nggak bikin aus, Opa. Betul, dan nggak bikin aus. Enak kan, Opa ya? Enak, enak deh. Aduh, Enak banget. Pilih Lemonilo, mie hijau asli yang benar-benar hebat, yang dibuat dengan saripati bayam. Kalau proses produksinya masih digoreng nih, Opa, dan bukan dipanggang, jujur, air rebusannya kan pasti keruh ya, Opa Iya, ya, iya, pasti. Dan berminyak. Apa hebatnya kalau kayak gitu? Iya, kalau ini kan air rebusannya itu masih bening ya, teh, ya? Bening. Iya, masih jernih. Ya, iya teh, ada harga, ada barang. Harga nambah dikit, manfaat tambah banyak, teh. Bener banget. Pak, nanti Teteh mau bikin konten tukar menu nih, Pak. Oh iya, iya. Teteh mau datengin tetangga kita yang dulu, Pak. Oh. Yang waktu masih tinggal di kampung Babakan Kalapa. Di situ kan ada banyak. Nah, kemarin setelah Teteh pikir-pikir siapa ya tukar menu tetangga sama siapa? Teteh kangen banget sama Ma Titi. Oh, Ma Titi itu udah kayak keluarga kita sendiri dulu ya. Betul, jadi Soalnya gitu kan si Ade lagi bayi, dari bayi. Diurus sama Titi. Ma Titi tuh dulu pernah kerja sama kita, ngurusin adek aku. Kita udah deket kayak keluarga gitu. Karena adek sekarang udah nikah malah ya. Jadi Ma Titi udah nggak sama kita lagi. Ada rasa kangen pasti ya. Jadi Teteh mau tukar menu sama Ma Titi aja ya. Bagus, bagus deh. Nah, Teteh kan pasti udah tahu ya, Pak ya, menu favorit Ma Titi. Teteh mau masakin menu favorit Ma Titi dan Teteh mau bawain ke sana. Nah, nanti Ma Titi masak apa juga kan kita belum tahu. Iya, iya. Nah, kita surprise masak apa di rumah Ma Titi, makan apa nanti aku di sana. Ikutin ya. Nanti aku mau ke rumah tetangga aku yang dulu, ke rumah Ma Titi. Duh, habis nih, Opa. Tapi enaknya telurnya malah di belakang teh. Belum makan ini, mie-nya udah habis, telurnya masih ada. Sayang. Mantap. Telurnya buat cuci mulut aja sih. Emang favorit Papa. Minum mau apa, Pak? Mau air teh apa mau air putih? Air teh aja teh. Air teh, kita bawain ya. Iya, iya. Selamat menikmati hari tua dengan melihat cucu-cucu. Sekalian Teteh mau siapin masak buat nanti dibawa ke rumah Mak Titi. Iya, iya, teh. Ya. Nah, teman-teman ya, tadi aku udah siapin masakan ya, tapi nggak banyak sih. Ini aku bikin tempe, tumis tempe ya. Terus Pak bikin ini. Mak Titi tuh doyan banget makan ikan. Jadi aku bikinin semur ikan. Tuh, ya. Kayaknya aku nggak sendiri deh ke sana, ditemenin sama mama sama adek aku yang dulu waktu bayinya diurus sama Mak Titi, Dek. Ma. Dek. Adek. Ini bawa berasnya. Eh, bawa beras, bawa nasinya. Kata Mak Titi, adek ikut kan? Sekali, adek udah sengkem belum? Belum. Nah, tuh sekalian. Nih, bawa ininya. Ini nggak apa-apa sama teteh aja. Mama, mama jadi ikut kan? Jadi. Ma. Ah, oh, mama udah siap. Yuk, kita ke rumah Mak Titi. Iya, stop. Alhamdulillah udah sampai. Ah, jadi sebenarnya, Ma, Lagi kan ada bisi leungit. Oh, ketemu tetangga, ketemu tetangga lama sih mama mah. Jadi ini ketemu tetangga lama, jadi Iya, ngobrol heula. Oh iya, yuk atuh mah urang ketemu Mak Titi. Ayo. Nah, Mang. Dulu, dulu, dulu. Damang tadi. Tuh. Yuk, ka dieu lah, Neng. Muhun. Mangga teh. Minal aidin wal faizin. Alhamdulillah. Bu atuh ini atuh ka ditu. Tuh, kalau di sini ketemu tetangga kan semuanya kenal. Minal aidin. Iya teh. Di hati. Ieu mah bahasa emang. Dititipkeun di mama bisi icalnya. Tuh ka mama. Iya, ada di kiri. Sok di Mbak. Banyak. Ini tetangga-tetangga. Sok. Iya. Atau tahun. Neng, utuhnya iya nya. Putra si Neng. Oh, si Neng mah ageung. Neng Weni. Jalan tim nu kaduanya. Di kiri ya. Ayo. Nah, jadi ke rumah Mak Titi tuh ke sini lewat sini. Kalau lewat jalan sini mah pasti nggak selangkah ngobrol, selangkah ngobrol. Karena apa? Di sini semuanya tetangga. Setiap selangkah kenal, setiap selangkah kenal. Karena di sini memang di gang ini tempat masa kecil aku main. Rumahnya masuk gang ya teh. Iya. Tuh. Ya. Tuh. Nah, ini dia rumahnya. Nah, kita udah sampai. Aduh, ya Allah, pangling. Assalamualaikum, Mak. Ya Allah, ternyata sekarang mah udah berubah sih, Mak. Geus dibangun ya di loteng, Mak. Di loteng tuh. Ya Allah, gaya, Mai. Enak mah geus boga imah loteng. Nur. Tuh. Mak sehat, Mak. Nur. Iya, Nur si Nur. Nur sabaraha hiji bati, Nur? Dua, ieu nu kadua, ieu nu kahiji. Oh. Mata tinggal di anak emak ta. Dulu ade waktu kecil diasuh ku emak. sehat. Tuh, nya. Ya, jadi Mak Titi ini dulu kerja sama Mama tuh usia tahun berapa, Mah? Tahun Pas ade lahir. 2000 namanya. Tahun 2000, sekarang 2021 tuh udah 21 Kakak nggak tahun yang lalu. Ikut gitu. Yuk kita masuk aja. Ah, iya Putra Sa Nur. Nur. Tanya Putra. Oh, dari nuju di dia geuning. Teteh alhamdulillah. Sehat deh. Tuh. Ari putra teteh aya di dieu, putra temer. Tuh ayah. Yuk, assalamualaikum. Ini dua. Sehat, Mak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh, si Mama geus nyayogikeun sangu atuh keur ngarumpul ya teh, Mak. Teteh ge mekal sangu ya teh. Mak, dia tuh Mak ngobrol di dia. Nah, jadi teman-teman, aku udah sampai di rumah Mak Titi, alhamdulillah ya. Sudah langsung ngeluarin menu-menunya. Di sini menunya Mak Titi tuh udah ada semur tahu sareng cabe benotnya, Mak. Jeung leunca jeung sambal. AC teteh namina teh. Oh, AC cabe. AC cabe ngan nganggo tahu si mama mah. Kan tetehnya mah cabe benot apa. Nya tuh, nih Mak Titi ini dulu teh ngasuh si Ade mah nya. Ngasuh si Ade teh tahun 2000 ya. Tahun 2000. Nah, ini yang diasuhna teh. Nyaah teh ngaleuwihan si mama, si mama kasih Ade teh. Nyaah pisan. Diais we, hayo di neng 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 nek. Apa tahu nggak artinya? Digendong-gendong, di neng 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 nek teh bahasa Indonesia. Nina bobo, nina bobo. Nya, dikit. Udah TK aja masih digendong. Oh, Adek TK mah nggak mau nya. jalan. TK masih kena diais. TK masih di ais. Nggak mau jalan, adek mah. Nyosok nyosok susu Oh, kak mamanya mah. Nang ngimpinya mah. Tina impenan ieu mah da neng pamasihan. Oh. Di dihamilkeun 4 sasi ku mama tadi kasih ka emak teh. Oh gitu. Dari mama hamil 4 bulan, Udah emak teh udah dikasihkan. mimpi. Iya. Dikasih apa, Mak? Dikasih ayam jago. Dikasih- Tapi ada yang ngambil lagi, udah gede ayam itu, dikira mah mau hamil lagi, titipan teh. Dikira mah mau hamil, tapi bakal mati lagi ya, anak mah kan mati. Oh, meninggal. Disangkanya gitu. Dikira teh. Oh, Tapi ternyata dititipin sama mama buat ngasuh si Ade sampai usia segini. Ade juga sering kesini ya. Sampai Emaknya. sekarang ya? Sampai sekarang Masih masih. Jadi pertalian batinnya masih ini si Ade sama emak itu. Teteh gerang marah. Teteh ge bakal sangu. Ya Allah, teh. Tuh, teteh ge bakal sangu. Urang emak bae langsung atuh, Mak. Mam, mam, Ngiring sok, sok. mama heula nya abi ka jaman. Yeuh. Mangga, mangga, Cik. Jaman baheula mah. Ih, bae teh naon ieu mah saayana. Nah, konten teteh mah nggak ada yang dibuat-buat, semuanya apa adanya. Real, naturalnya. Dulu waktu aku sering kesini tuh rumah emak teh teu aya warung di payun. Teu aya, masih Teu aya, masih segini gubuk aja. Heeh, masih segini aja. Terus ke sini aya ayunan yang si adenya dipanggilkeun Pak Olinya almarhum. Ya Allah, teteh. Ma mana bapak? Iya, atuh. Bapak teh di madrasah apa nuju ngadamel? Nah, yuk kita cuci tangan. Ya, kita cuci tangan dulu. Tuh. Mak, ding dilotengkeun, Mak. Nya teteh sakieu teh ngaranna teh diloteng. Abah jeung can beres. Baheula mah ada hawunya mah teh. Hawu teteh mah teh. Dulu mah ini pakai tungku, jadi masaknya si emak teh di belakang tehnya. Hawu resep teh. Iya nang kamar, Mak. Emak teteh dede di atas. Oh, dede di atas. Alhamdulillah tuh bahagia. Sekarang emak udah punya loteng, udah punya warung ya. Mak, ayo tuh urang mama. Sok sok. Teteh, teteh, ku teteh di mamnya ya masakan emaknya. Ih, teteh sok sok teh sok. Eh, Enggak neng. Mak sareng. Mak, mak sareng. Mak, Mak mak eta, biar mak masakan eta, teteh mak eta. teteh mam itu. Nah. Sok teh. Nah, Mana sapalih deui rerencangan teteh teh ngiring. Ente, da, kadang Mak Titi juga tempat ngumpul teman-teman aku di sini ya. Tuh, bismillah. Mak tos raridu, arorokan Kamarana. itu ge tos tilu. Saha Anu Nur teteh mah Neng pen panangan weh. Nya sok teteh mah biasa. Nikmat ku panangan tah. Ieu nu juara ieu. Kak, sok teteh. Cabe benot. Ya, alhamdulillah. Ditahuan cabe benotan. Tuh sok mak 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 engal. Mama ieu ah ti teteh. Masakan teteh. Nya lauk namanya. Tuh. Aduh, ieu favorit pisan si emak apalan ngomong teteh resep leunca. Mama engal mah sareng mah. Mama engal. Ade. Ya. Ade. Oh, nyalir sok. Ade ayo Dek. Ade sadayana sok. Ade buru Dek. Teteh bagi eta tahu teh. Oh, tahu. Mama ulah menu eta, eta mah kan canak urang. Iya. Ah, mama menuna ieu. Katanya bisa dibalik letah. Besi dibalik letah tah. Orang Sunda. Iya sama. Dua cabena sabaraha mah? Cabena mah hiji we. Tuh. Samelan. Ada geus we. Bisi balik letah. Ada kumaha ngalas? Iya mah abi mah hoyong request. Naon? Sareng Uya. Ah, ada mah biasana ge Uya. Jadi si Ade mah oh sekalian mengenang masa lalu Ade mah huapan mah jeung Uya. Mama. Oh jadi buka atuh kasep. Nah ini adek aku ya, Dikri yang diasuh sama Mama Titi dari dulu teh di huapan teh adek mah ngan ukur jeung Uyah. Jeung Uyah. Bukannya nggak ada apa-apa, itu teh emang favoritnya. Oh favoritnya minta makan sama garam. Jadi nasi sama garam doang dibulet-bulet gitu nya. Oh sok tinggal isok mah huapan ngarah inget zaman baheula. Ada kaumuran keneh kumaha ada boga budak. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Subhanallah ada ya Allah. Masing sehatnya adanya sing panjang umur, ada sing panjang. Amin, Mak. Amin ya robbal alamin. Bapak Oli mah tos ayahnya deh. Malah simet yang Pak Oli ya. Pisan ka ada teh bapak teh. Masya Allah. Haru banget ya. Jadi emang ikatan batin adek sama Mama Titi itu udah kuat banget gitu. Dek, bukan caina. Semuanya pakai hati gitu ya. Mama Titi ngurusin ade pakai hati dan ade pun sayang sama Mama Titi pakai hati. Jadinya Masya Allah. Masak nanaon ge mah pasti nyungkeun teh. Mah huapan jeung Uyah. Oh. Jadi bukan yang nggak ada apa-apa. Karena saya emam teteh waktu kecil teh mama naon teh cing ade cobaan. Mama mama balikna ka dieu mah. Asak sangu teh. Kumaha mah? Ari asak sangu teh mama enggal nyolek kana boboko ning baheula mah. Mohon. Colek-colek sa colek teh si ade sok abis, ambil lagi mah teh alah cing alhamdulillah. Terus aja Uyah si ade teh mama teh neng. Atas ibu. Aina ade kangen request pengen makan sama garam disuapin sama Mama Titi. Ya mama. Aku jadi ikut nangis. Neng masih ya kan emaknya alhamdulillah ketemu dia sama Neng. Mak, atas ningali atas sengaja ka bumina ade. Atau sama cakedap kayak kan itu. Kayak itu deui nya. Akhirnya ditampinya mah sok teteh. Neng geura arem Neng. Tuh bismillahirrahmanirrahim. Ieu AC cabe tuh. Mama. Masya Allah. Ya ikan buat Tante Santi ini teh. Iya sok deh, cobaan deh. Beberapa tahun deh, tahun yang lalu mana deh. Apa? Apa nih? Ikan. Ikan, makan sayang. Tuh, ikan buatan Ate. Mundur, mundur, mundur. Di belakang. Ikannya Masya Allah, gede banget. Tuh, pakai mundur, mundur tengah. Lencak. Bismillahirrahmanirrahim. Sok teh. Teteh huapan entah kumaha? Tos teteh mah yang ira we mah. Eta budak. Atau atau oh aku sama sama oh sampai benotan. Ayeuna teh teh tadinya. Masya Allah, nikmat. Mama sama kami ada. Enggak, emang bisa ngariung deh mana ya. Langsung. Aya kan lenca di tambul. Saya mah keluarga sareng lenca. Ada beda nggak sama? Enggak mah. Lenca itu kan piringan. Eta jelas abi mah bisa ngalas deui. Iya, mama. Iya, ada. Iya. Iya, abi mah. Eta mah. Iya, sok. Sok sama deh ya. Nah, rencananya. Mama ya. Lenca. Orek tempe. Resep maksudnya. Orek tempe ieu mah aduh apalan teteh karesep leunca jeung cabe benot. Oh, ieu cengekna favorit teh Santi. Nya tuh. Dari dulu. Mundur adek. Mundur. Dari SD-nya teh. Kalau makan bakso teh paling hot. Masih. Bu. Bu. Jam. Sini Api, sini dulu sama teteh sini. Oh. Dek, dek. Ini ke belakang. Masya Allah nikmat. Enggak, lencaan. Nih, Hambalan? Oh. Jadi Ma Cici tuh anaknya Mang Teteh Mer, Dede, Jojo, Nur, opatnya. Nah, kalau Dede ini teman SD aku. Jadi sama Dede, heeh, se SD, se SMP jeung Dede mah nya nya. Nah, emang tiba heula ge abi mah kabeukina ngabaso nya, Dek. Heeh, favoritna. Ngabaso sing lada. Di Dulu mah dimasukin. Baheula mah ngabaso teh di mana di Cenih nya. Aci teh nya, bakso aci. Bakso aci di Cenih tah. Eh, cabena lagi tahunya. SMA. Mah eta dina termos cipanas. Mah. Bunda. Teteh mah leunca, teh teh bosen. Leunca benot mah favorit pisannya. Udah. Ari pinang heureut masih teh. Subhanallah, da beureum jeung cangkem diadukeun. Pinang keureut, geus nasi tahu kalau aku bikin pinang keureut. Bismillahirrahmanirrahim. Nikmat nah. Teh teh teh. Kangen kok, Mak. Nah, cakep ya bareng. Kakap. Teh saya panas anak teh. Teteh di panas, Pak. Nah, gampang kan, Mak. Lauknya meni raos, tempe, orek tempe. Asli. Alhamdulillah. Lauk merenya ya. Lauknya pasti ageng. Udah biasa geuning dari si mama mah masak teh karari ya nya. Apal ieu karesep emak lauk ah jadi ka dieu kacet emak mawa lauk. Alhamdulillah nuhun pisan ti. Sami-sami dek. Isi keur ieu rekomendasi madrasah Oh, iya. Oh, Bapak oge. Alhamdulillah. Tuh emak eta ge nu aya. Sehatnya punya. Masya Allah, alhamdulillah mah nikmat. Nikmat pisan. Teteh naon? Alhamdulillah. Naon eta teh? Oh, eta teh acuk lebaran. Ti mama. Lagi nginiin baju jadi Mak Titi udah dikasih THR baju lebaran sama mama. Alhamdulillah nikmat pisan ieu mah nyeri ngawasu mak. Iya, ti masukan apa ieu teh? Teteh naon eta? Kunaon wios? Alhamdulillah bantuan si emak geus tara unggal poe ka dieu teh. Kita bantuin si emak cuci piring. Tuh, di sini mah di kampung mah tingali si emak nyuci piring teh bu pakai sponnya. Sponnya teh ini spon buat cuci piring pakai saringan bekas sangu. Nah, nih koneng ieu mah pakai saringan bekas sangu. Ah. Nah, mana itu si mata di dieu barunya? Henteu teu nanaon mah ke. Iya, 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 keun. Tos, aduh. Teteh sangka teteh mah jauh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, mak doakeun teteh terus namanya. Abi dua, budak ieu hiji, itu hiji deui di ditu. Dua budak. Ya, tah nitip jeung kanggo Muhammad Rizky Ramadan. Ah, Nur budak Nur sabariji? Dua. Dua ieu keur budak Nur. Iya saha ieu? Iya, temen dia. Oh. Budak ambil pakai Ini budak teteh we. Nya budak teh Budak teteh dua. Budak teh mer dua. Tah, tah. Eh budak teh mer. Entos dah nya. Keur Jojo, Jojo. Oh nya Jojo, Jojo tah. Keur Jojo tama. Oh, teteh singkat. Amin, amin. Nah, langkung pisan. Ah, ya, teman-teman terima kasih banyak ya udah ikutin konten Teteh, udah makan. Jadi Ma Titi ini awalnya tetangga sama kita tetangga, terus abis itu Ma Titi ngasuh adek. Ada ternyata saudara itu nggak mesti ada ikatan darah. Saudara itu nggak mesti ada ikatan darah. Jadi kita Sudah seperti saudara sendiri. Lebih dari. Iya, sudah seperti saudara sendiri, makan lebih apalagi sama tetangga. Jadi tempatnya berkeluh kesah kalau lagi kesusahan, lagi apapun saling tolong menolong pasti sama tetangga, termasuk sama Mama Titi. Mama Titi sudah banyak sekali bantuin keluarga saya, ya. Karena Mama juga waktu itu kerja apa? Ngawasin teteh. Mama waktu itu kerja jadi banyak waktu yang tersita. Mama karena Mama harus menyelesaikan pekerjaannya sebagai seorang guru gitu. Sementara Mama dengan anak-anaknya yang tidak bisa terus Mama apa? Pantau. Pantau. Mama punya Ma Titi. Ah, Mama Titi jadi CCTV. Jadi CCTV di mana-mana. Buat anak-anak Teteh keur semua. wajah-wajah bager kan itu kan dia bejakeun si Mama. Teh ngurus teteh teh, ya Allah, alhamdulillah teteh, teteh sukses. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nya mah doakeun terus namanya. Amin, amin. Dengan kenakalannya teteh, dengan kenakalannya Deri, Deri, dengan kenakalannya Ati Ade. Sama Ena gitu. Kenyataan ini. Heeh, terus Real. Ade makan masih bayi. Emak ada umurnya. Alhamdulillah. Ya. Ma hatur nuhun pisan, Dede hatur nuhun pisan, Nur sadayana Ma nya. nuhun ya tos ngajagi barudak, Ma. Udah mengantarkan ke masa depannya anak-anak semua sekarang udah nikah. Amin, amin. Ya, hatur nuhun teman-teman semuanya. Jangan lupa di like, di komen, di subscribe. Dadah, assalamualaikum. Titi, cucunya udah kebagian nah ini. Udah emak. Teh teh. Nya.